Neng, emak teh udah di imah teh meni sararumpeg geura ge neng. Ek nyangu oh beas-beas acan. Gas kececes segera. Ah, suluh eueuh. Ni pusing, pusing. Nyaho kudu ka mana teh nyaho kudu kumaha lah. Ari di mah leuheung we jauh deudeuleun langab. Heueuh ngan santeuna atuh emak teh bebeja ka abi da abi teh neangan ka ditu ka dieu melang ka emak. Lah emak teh mumu pusing anu jadi anak. Jadi emak teh lah kajian nyilib we. Neangan anu tenang, nu tiis. Ye atuh mah ye. Ulah dipikiran ari emak mah, kan abi usaha ieu ayeuna mah. Ayeuna mah geus uih teu aya beas nya. Ayeuna mah aya beas mah tinggal uih tinggal nyangu. Ih, atuh alhamdulillah ari geus aya mah nyampak di ieu mah mah ge ek mulang. Heeh. Abi jeung engke deui mah emak teh bebeja ka abi lamun ek ka mana-mana teh kan abi teh melang emak. Bisi kumaha lamun emak aya nu nyulik borondong. Kan daripada nyulik emak mending nyulik abi meureun. Anjay.